Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nur Alfia. Tadi dinten ayeuna urang diajar bahasa Sunda sasarengan. Tah, abi hoyong ngabahas tentang istilah-istilah kata anu berkaitan sareng hujan. Tadi dina video engke abi bade ngangge bahasa Indonesia supados universal, supados umum, janten anu orang mana-mana wae ge tiasa diajar bahasa Sunda. Oke, tong lami-lami wae pembukaanna, urang langsung wae kana videona. Nah, jadi istilah yang berhubungan dengan hujan dalam bahasa Sunda itu sangat banyak. Nah, sebelum masuk ke istilah-istilahnya, kita mulai dulu dari musim hujan. Nah, musim hujan itu biasanya disebut ngijih. Di antaranya yang pertama ada cukclak. Nah, kalau cukclak itu hujan dengan intensitas yang ringan, tapi jarang-jarang gitu. Jadi netesnya jarang-jarang dengan butiran yang agak besar. Yang kedua ada miripis. Nah, miripis itu sama dengan gerimis kalau dalam bahasa Indonesia. Terus yang ketiga ada hujan kerep. Nah, hujan kerep itu jadi gerimis tapi udah banyak banget geningan yang turunnya. Gitu. Jadi intensitasnya itu sedang. Kalau tadi kan intensitasnya ringan kalau gerimis. Nah, kalau hujan kerep itu intensitasnya sedang. Jadi banyak keroyokan gitu kalau hujan kerep. Nah, terus ada ngagebret. Nah, ngagebret itu hujan langsung gede. Jadi tiba-tiba hujan tapi hujannya teh langsung gede gitu. Terus ada hujan poyan. Hujan poyan itu hujan di waktu ada sinar matahari. Jadi nggak mendung tapi hujan gitu. Terus ada ngecrek. Ngecrek teh jadi hujan terus-terusan setiap hari gitu. Jadi pas musim hujan gini, pagi-pagi hujan, setiap pagi hujan, sore hujan gitu setiap hari. Ada muruhpuy atau murubuy. Nah, ini tuh hujannya dibarengin sama sedikit angin gitu. Jadi kalau muruhpuy mah pasti aya angin. Kadang mah kalau muruhpuy mah sebentar terus hilang kebawa angin gitu. Kalau orang Sunda mah suka bilang, "Ah, hujannya kabawa angin ieu mah." Terus ada hujan luluwukan. Nah, kalau hujan luluwukan tuh hujan lokal, kayak misalnya nih di Ciparay, di Cihelang hujan, pas ka Lebak Biru mah henteu hujan. Nah, itu namanya hujan lokal. Terus ada ngerecek. Kalau ngerecek tuh dari pagi hujan, pokoknya seharian hujan, tapi hujan teh hujan kecil gitu. Ah, ngerecek hujan teh, nah kayak gitu. Jadi hujan terus, pagi berhenti sebentar, hujan lagi gitu sehari itu teh. Beda ya sama ngecrek. Nah, terus ada istilah yang mau hujannya. Yang pertama itu ada ceudeum. Nah, kalau ceudeum itu udah gelap, langitnya teh udah gelap banget. Udah kayak mau hujan, disebutnya ceudeum. Terus ada juga reueuk. Nah, kalau reueuk itu kayak mendung-mendung biasa tapi nggak gelap. Kayak pagi-pagi geningan sok mendung, ah ini mah mau hujan tapi belum tentu hujan. Kalau ceudeum itu udah pasti hujan. Nah, terus ada kingkilaban. Nah, kalau kingkilaban, kingkilaban mah kilat. Terus ada juga dordar. Nah, kalau dordar itu geluduk yang gede-gede, bentar gelap cenah. Sieun aya bentar gelap cenah, meni dordar kieu cenah. Gitu. Oke, segitu dulu buat hari ini. Di daerah kalian nih kalau misalnya ada yang beda, boleh komen di bawah. Misalnya kalau orang di luar Bandung bilang ceudeum teh apa gitu, boleh banget komen di bawah biar kita semua tahu. Kalau di Banten misalnya reueuk teh naon gitu ya. Jangan lupa komen di bawah. Jangan lupa juga kirimin cerita horor kalian ke ripahbolangan@gmail.com. Oke. Hatur nuhun kasadayana nu tos ngantosan video abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun.